Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi qad akhrajana ijal fikri li arbabil hija. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul huda. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tsumma auhayna ilaika an ittabi' millata Ibrahim hanifa. Shadaqallahul azim. Pasari ngempelkeun urang sadayana wengi ayeuna teu aya sanes nyuhunkeun didoakeun mudah-mudahan putra putrina sing janten putra putri anu soleh solehat. Ari anak teh kebanggaan jang kolot nama ibu. Loba jelema nikah puluhan tahun teu boga anak teu bangga. Bahkan teu pas sigana seorang wanita kalau belum pernah mempunyai anak. Pasna awewe ngarasa jadi awewena lamun geus ngasaan ngandung jeung ngalahirkeun asa sampurna jadi awewena teh. Bapak-bapak asa pas mun boga anak lamun lila kawin teu boga anak mah ceuk batur teh majarkeun teh teu bisa nyieun anak. Makana ceurik si nada mah geuning 10 tahun sudah kita berumah tangga namun belum juga mendapatkan putra. Untung salakina bager si nadina. Jangan bersedih, jangan berduka, mohon padanya dalam berdoa. Sebagai tolong istri cadel awewe kita boga anak mah karena kurang bangga ketika tidak mempunyai anak. Maka anak jadi kebanggaan jang indung bapak nak komo lamun anakna bari jadi anak anu sok cacak-cacak anakna salah ge ku kolot nama sok dibela keneh di pataruman aya nu mabok ditewak ku lurah pan ngamuk teh kolotna teh. Nah sia lurah jeung ngenewak anak aing sagala anak-anak aing nu mabok-mabok anak aing duitna ge duit ti aing nah jeung kebake deui ngamed ditewak sagala cacak-cacak anakna edan dibela keneh ku indung bapana mah komo lamun anakna jadi anak anu soleh. Budak soleh mah ibu-ibu bapak-bapak bakal jadi kabagjaan jang kolotna boro-boro di akhirat dunya ge geus karasa. Buktina lamun boga anak soleh pikaresepeun batur maka nyeri inung waktu ngandung jeung ngalahirkeun kasusah bapak waktu ngayuga kagentian ku anak soleh. Ibu ripuh waktu nganung ripuh teu Bu? Waktu nganung ibu ripuh. Nah habet nganung deui atuh. Apal ti mana Pak Jujun ngandung jeung ngalahirkeun ripuh, ngalahirkeun mah komo boro-boro ngahejeunkeun si eta, ngahejeunkeun anak, ngahejeunkeun si eta ge teu asma pan ripuh bener. Wa wassaynal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin wa fisaluhu fi amain. Jaba kudu ngandung, jaba ngalahirkeun, jaba nyusuan 2 tahun matak darajat ibu-ibu mah diangkat ku Rasulullah 3 kali lipat di atas bapak-bapak. Aya sahabat naros ka Rasul, ya Rasul kedah ka abdi hormat teh ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul ummuka ka inung maneh. Teras kasa Rasul summa abuka terus ka bapa maneh. 3 kali ngaran inung disebut, sakali ngaran bapa disebut. Lain ngalecehkeun bapa teh justru Rasulullah ngangkat derajat awewe nu baheula mah dianggap permainan dan budak nafsu wungkul. Ibu, engkaulah wanita yang mulia. Derajatmu 3 tingkat dibanding ayah. Kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti anakna. Tuh nya tadi dihitung marah laweng atuh ngajina. Hitung kau mengandung, melahirkan, mengandung lagi, melahirkan lagi, mengandung lagi, melahirkan lagi seperti 4. Sebab nu hiji kemar.
bagja komo lamun anakna jadi anak anu soleh matak doakeun putra putrina ieu pasaring sing saroleh ngan anak soleh mah teu ujug-ujug tidak simsalabim abrakadabra da Islam lain agama ujug-ujug Islam agama proses matak Islam tersepen ke perkara nu ngimpi seperti judi kan ngimpi judi teh susuganan mudah-mudahan ngundi nasib tapi da mah judi tos teu aya dibanyarnya teu aya banyar dibanjar judi teu aya pokoknya tinggali mun aya keneh jelema tukang judi tempoe tarangna lamun tarangna dekok tukang judi lalu tukang judi mah sok nanyakeun sabaraha nomor nu kaluar 23 gelo aing 22 isukna nanya di sabaraha nomor nu katular 45 edan aing 44 cenah madak digebugan we tarangna beuki dekok we ka jero kitu tah ibu bapak kaum muslimin wal muslimat Allah tersepen ka zaman nu tukang ngimpi sabab Islam agama proses Islam agama gawe matak Allah nyiptakeun baham hiji nyiptakeun ramo mah 10 hartina ran sage gawe kudu leuwih loba tibatan ngomongna sabab lamun urang Pataruma di desa Pataruman jelema tukang ngomong kabeh ciloko mana cilakana aya sampah ngaliwat jelema saurang amit-amit sampah teh kagabah miceun leos ngomong we wungkul datang nu kada wah nah jelema teh gablek pipikiran pisan lain aya tong sampah ayo miceun sampah samarangan leos datang nu katrumani bau kieu sampah cing jelema teh gablek pipikirannya wah leos 80 jelema ngaliwat nempos sapangan ukur bibir wungkul anggeus sampah nama aya percuma datang we nu kaopat ngaliwat duh sampah dicokot ditunda tah butuh jelema gawe lain jelema nu tukang ngomong wungkul tampolong kaleng belut di talian tong ngomong ganeng belut di talian teu wani ngajak gelut mah anak soleh teu bisa ngalukur ku ngomong tapi make proses iraha prosesnya anak soleh prosesnya anak soleh dimimitian ti mimiti neangan jodohna ti mimiti neangan piinungeun budak ti mimiti neangan pibapeun budak sabab lamun jelema gagabah neangan jodoh neangan piinungeun budak aya paribasa uyah mah tara teh kaluhur sifat goreng moal turun ti saha teng manuk teng anak beraku kuncungan sifat hadege moal turun ti saha pasti ti inung bapana mata ku Rasulullah dibere petunjuk lamun rek neangan pisalakieun atau pipamajikaneun tempo sagala rupana termasuk keturunanana genetikna sabab genetik teh eta teh turunan teh teureuh teh eta teh matak pangaruh gede terhadap keturunan urang engkena gampang kene ngajadikeun anak ajengan jadi ajengan daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan gampang kene ngajadikeun bangsat anak bangsat daripada ngajadikeun anak bangsat jadi ajengan tapi teu saeutik teu mustahil anak bangsat jadi ajengan teu mustahil anak ajengan jadi bangsat eta mah kumaha engke pendidikanana tapi teu kudu aya bapa nanya ka Jujun ari Jujun turunan kiai ti inung kiai wungkul kabeh aki incu aki uyut bawa jangan wareng udah kakek siwur katuncar mabur barapat galang perangkulalang lepleunang hare-hare tapi ka hare-hare aki hare-hare mah ika kulon ika wetan hare-hare we taturunan kuring ti inung mah eta mah kiai kabeh kaluhurna ari ti bapa mah jeger jawara ti bapa mah aki jawara uyut jawara di Garut teh matak lamun Jujun ayeuna aya 2 turunan ti 2 nana gorowok jawara ngaji kiai eta teh aya 2 turunan itu tapi lamun gak boleh ngajina untongna kiaina eta ti inung eta teh teureuh matak aya paribasa teureuh turunan matak lamun neangan pisalakieun pi pamajikaneun mun hayang anak soleh tempo ulah ieu mah hayang anak soleh sengseong dikawin apa sengseong dongdot atuh pisoleheun bet inungna geus ceprut kumaha anakna hayang anak soleh tukang mabok dijieun bapa budak boro-boro ngurus anak mere turunan alus ka anak bet nginum wae nginum nu haram bungkul ulah gagabah ya teangan fanfar bizatiddin taribat yadak teangan utamakeun nu beragama sabab eta bakal jadi nangtremkeun ka maneh terutama jadi pangaruhan kana turunan ya mun neangan pamajikan meureun anu solihah mah dar dikeureuh geus dikeureuh teh bareuh meureun bakal loba ibadah keur hamil teh teu kudu dititah meureun salat getos sabab inget yen di jero beuteung aya nu dikandung pan geuning kolot baheula mamun keur hamil sok aya parancah menempo perkara nu goreng kumaha parancahna teh amit-amit jabang bayi tong saturut-turutna bener teh no sababna beut ngomong kitu dengekeun ibu sabab anu katempo nu kadenge nu karasa ku inung nu keur hamil mangaruhan ka anak nu keur di jero kandunganana tak tong gagabah ieu mah keur nong keur hamil hayo nongton si Inul ku tah mau cintaku dikocok-kocok untung budak di jero beuteung teu ngocok oge keur hamil lain pek maca Quran
buka saayat tiap ke salat bismillahirrahmanirrahim shadaqallahul azim tutup bada asar bismillahirrahmanirrahim nun shadaqallahul azim tutup ieu mah lain kadene nyok perkara-perkara nu garoreng we geuning sabasaning cek and recheck kabar-kabari gosip gospot kasakusuk info selebritis sindang laya sensor pajujun meuni apal kabeh pan uing mah sok ngareret 2 jam setengah mangaruhan tate ka anak bising ke anak borosot lahir tukang ngagosip kena matak lamun budak keur hamil mun keur dikandung teh lobakeun ibadah geuning ku Rasulullah mah dicontohan sok aya ngariung maca Quran 4 bulanan 7 bulanan osok kitu di pataruman osok nu bener nu mana pajujun 4 bulan 7 bulan kabeh ge bener komo mun boga duit mah unggal poe alusna mah nah tepi kitu pajujun tina baam kana beuteung boro-boro tina baam inungna tepi kana beuteungna boro-boro anu ngariung di dinya kadenge kana ceulikna nelpon ti pataruman ka Amerika geus kadenge geus tepi komo tina baam inung ka jero beuteung anakna ka jero beuteung anu keur ngandung anakna mata kadenya bu kanu hamil lamun bener hayang anak anu soleh berikan pendidikan sebelum lahir pada anak budak di jero beuteung aya istilah prenatal education pendidikan sebelum lahir oleh karenanya dengungkan ayat suci Al-Quran perbanyak ibadah lamun bener anjeun keur boga anak hayang anak anu soleh keur hamil lobakeun ibadah lobakeun maca Quran lobakeun nempo anu hade tutup ti panon tina kagorengan malah mandar aya pangaruh ka anak anu keur dikandung amin ieu mah dahar teu baleng keur hamil teh barang hakan dengan jengkol we jeung peutuy tu borosot teh budak teh bau awak ditanya budak kunaon maneh beut bau awak because I meet in a zengkol kadaharana ge kudu nu hade geus hayang anak soleh begitu borosot lamun bener hayang anak soleh bapak kudu geus nago gigireun inung nu keur ngalahirkeun sok aya geuning bapak-bapak mun pamajikan keur ngalahirkeun lain ngadeuketan kaden kabur sok aya nu kitu osok aya bu cing enak jujur nanya ibu lamun keur ngalahirkeun hayang salaki hareupeun ibu aya tadengekeun bapak teu carakeun nyieuna meuni ti rapet-rapet lamun keur nyieuna rapet ibu begitu ngalahirkeun bapak kudu gigireun bere bantuan motivasi pada istri mah tong kapalang sok mama ngaheujeun bapak ngaheujeun pamajikanana salakina pamajikanana salakina pamajikanana borosot salakina borosot gancang ka cai balik ti cai rontok inungna rontok anakna lain inungna ieu mah di Garut mah lain ditungguan borosot nu dirontok teh inungna bari ngaharewas mana 40 peuting deui bet nu kitu patut we nu dipikiran teh keun atuh da eta mah penting nu leuwih penting anakna naon maksud dirontok anakna ngong azanan cepil katuhuna nongong komatan cepil kencana kitu maksudna ulah ieu mah pamajikan keur ngalahirkeun imah bidan kadeun kabur bebeja ka adina ki adi si teteh keur ngalahirkeun aa mah teu kuat nyaksian soak atuh adina nu datang ka imah bidan sajam ti hari tadi datang deui aa si teteh geus ngalahirkeun meuni gede budak teh sabaraha kilo 4 kilo ari si teteh salamet ngan dijahit sabar jahitan 14 jahitan alias sia gancang ka imah bidan harewaskeun sesakeun jang nu aing 2 jahitan mikirna teh nu kitu we deuketan begitu borosot rontok azanan pajujun da teu bisa adana ge manya urang patauman teu bisa azan kirang sae pajujun adan malin ku sorana kalimatna nu hade sora mah tong sok maksakeun bisa adan Madinah pek teu bisa adan Madinah adan Mekah sok teu bisa adan Mekah adan pataruman we kumaha adan Mekah teh nya ke bisa teu adan Mekah ibu bapak bisa teu wakilan we wakilan Allahu Akbar Allahu Akbar Mekah teu bisa adan Mekah adan pataruman we kumaha adan pataruman wakilan we wakilan Allahu Akbar Allahu Akbar gitu lain adan pataruman gitu lain kaduhung nitah ngawakilan ari pajujun mah lain kuna naon eta mah pajujun mah ngan ukur nyiniran biasana pan di urang mah masjid gararade nu ngeusian ngan ukur genepan eta mah di ditu ai di dieu mah malpati beda adanan jeung komatan kadang-kadang nu ngeusiana aki-aki wungkul ai budak ngorana ka mana sawot gitu loh
Terus beres di azanan di komatan terus eta budak teh dinaon dibere ngaran. Nya Pajujun atuh pasti budak mah dibere ngaran. Jangan dina Islam ngaranan teh teu gagabah ceuk Nabi ayyuhsina ismahu lamun hayang anak soleh bere ngaran ge nu alus. Ulah asal-asalan bere ngaran budak teh kena-kena lahirna poe Rebo aranan Ibro. Kena-kena otot leho aranan cep lading lahedong. Kena-kena lahirna asar poe Rebo inungna Jumaah di aranan Sarboah. Lahir subuh poe Ahad jam 5 di aranan Suhadma. Pajujun kena-kena urang Sunda di aranan cep entod. Ditanya budak entod bobo sareng saha bapak entod emak. Ari ujang sangaran Olan, ari emak keur ka mana keur meuli kasur, yang naon kasur yang bobo Olan. Ari neng saja dengan abdi maritna, oh neng Ritna, palebadi nengkeun alus palebadi sisi-sisi. Siritna. Jadi sing alus lah Pajujun atuh pirege ngaran mah di kotek tak ngaran mah asal we teu bisa asal-asalan. Sabab lamun aya nu nanya what is the name? The name is prayer. Ngeunah aing ngomong bahasa Inggris hareupeun nini-nini teu baleuleun asa bener we. Cara lohok ke ungut-ungutan padahal aing salah. Ibu apal teu ka Inggris apal? Uing mah kuncina ge boga. Tapi si ibu sumpah demi Allah tak sumpah nage di Inggris mah barudak leutik tak barudak leutik umur 5 tahun 6 tahunan 7 tahunan palalinter ngomong bahasa Inggris nate. What is the name? Apa arti sebuah nama? Jawab kurang pataruman. The name is prayer. Nama itu adalah doa. Jadi ulah gagabah nyeun ngaran teh sebab ngaran jadi doa. Contoh. Di Pataruman aya budak ngaranna Muhyiddin. Ari Muhyiddin teh tukang ngahirupkeun agama hartina teh. 10 jelema ngageroan eta budak dina sapoe, Muhyiddin, sarwajeng 10 doa tepi ka eta budak dina eta poe, matang sing alus. Kabaturan eta alus Jujun, cai manehna naon ngaranna eta Jujun Junaidi teu si euceun nu nangtung tulah make tung bodas aing nyaho sia. Jujun Junaidi mah menang tafaul. Ka mana Jujun tafaul? Ka hiji sufi besar di Baghdad, Syekh Abil Qasim Al-Junaidil Baghdadi. Mudah-mudahan kuring sing soleh sing jadi ulama besar sapertos anjeunna. Amin. Jujunna ti mana? Jujun mah bahasa Sunda, Junaidina bahasa Arab. Tina Jundun ditasgir make aya nisbat Junaidiyun. Hartina teh tentara leutik. Tentara leutik teh hansip. Matak uing mah teu daftar ka akabri teh sabab yakin moal katarima. Naon sababna? Tah eta para roksang sia teh urang Banyar. Kaajengan teh teu sopan, penek-penek. Make sopan santun atuh kaajengan mah kirang jangkung gitu. Alhamdulillah we anu penek mah palalinter sabab otak jeung hate deukeut. Nah, gitu. Oh jadi Pak Jujun ngaran teh kudu sae wajib. Pak Jujun mun kitu mah abdi mah bade tina Quran jenengan putra teh taroskeun ka kiai seueur ustaz seueur kiai di dieu fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Tanyakeun ka ahli nabi sisala ulah jiga urang kuningan. Pak Jujun pun anak patina Quran jenenganana ge saceng teh putra teh jenenganana syaiton. Tina Quran ngan setan. Raina tina Quran saceng raina Muhammad jahannam teu balik masing tina Quran ge. Da masing tina Quran ge kudu bener kena jadi imam geus 20 tahun di Pataruman ngaranan budak tina Fatihah kabeh. Nu kahiji ngaranna bismillahirrahmanirrahim pangilana Ohim. Nu kadua alhamdulillahirabbil alamin amin. Nu katilu maliki yaumiddin udin. Nu kaopat ta'in, nu kalima takim, ngan nu kagenep goreng. Dolin bener gamena teh endol jeung ulin. Ngan aya alusna lamun bapana butuheun kagenepanana teu kudu nataan Ahmad, Engkos, Ikin, Eman, Agus teu kudu sakecap we bapana teh Al-Fatihah. Budak teh ngabring nu ti WC, nu ti dapur, nu ti kamar mandi. Amin. Pak Jujun nami malaikat kenging meunang. Malaikat penjaga surga Ridwan bikeun kana urang cep Ridwan sae. Malaikat penjaga neraka Malik bikeun kana urang cep Malik alus. Malaikat tukang nurunkeun wahyu Jibril bikeun kana urang cep Jibril. Sok aya ngaranan budak Jibril. Aya pemain Liverpool Jibril Cisse. Ngan kade mun ngaranna budak Jibril ulah dengan ukur di titah dagang meuli tarasi. Di Garut budak ngaranna Jibril eta unggal poe ku inuna di titah meuli tarasi we ka warung cek kuing teh itu tukang nurunkeun wahyu jadi meuli tarasi. Malaikat pencabut nyawa Israel bikeun kana kurang Israel alus teh. Tuh di Garut aya nu ngaranna Israel. Maju dagangna teh ka Jakarta ibrak teh bapana teh gering. Cek indungna teh susulan si Israel.
susulan ka Jakarta datang teh palebah bapana keur geuring ripuh. Alhamdulillah cenah bapak tuh Ijroil geuning datang. Ampun mak, aing can siapa ya ayeuna? Mautna malaikat nu datang pugu anakna. Sing hade nya ngaranan budak teh kade. Geus diberes ngaran budak terus eta budak teh diakikahan. Ceuk urang dieu mah ekah. Matak mun pamajikan keur reuneuh, keur naon cenah? Keur hamil, keur naon cenah? Keur reuneuh. Siapkeun domana 2, na bet 2 bisi anakna lalaki, mun anakna lalaki domana 2, mun anakna awewe domana 1. Pajujun hanas nyiapkeunna 2 iborosot awewe pencit 1, nu 1 jual deui. Hese teuing bagikeun daging nasing walatra, kade ulah jiga kurban zaman ayeuna nu bentet teh panitia. Lain di dieu ieu mah di ditu. Panitia kurban ayeuna mah geuning saha meuni pika sebeleun, pika hulu, pika kanyut beak. Aya pelebang ngabagikeun daging salah. Anu beunghar dikirim daging alus, anu miskin ini huntu loncer tinggal 1 dibere kerewedan. Huntu loncer ngegel kerewedan beletok potong. Kerewedan teh abet baru huntu loncer nu lolong ge beuntak ku kerewedan mah. Cek nu lolong teh kanu bongkok kok aya naon long. Antar ka rumah makan boga duit, boga tungtune nu lolong teh kanu bongkok pesen kadaharan. Anu bongkok hianat lolong ieu cek ku aing dibere neta nu kerewedan nu lolong dahar kerewedan tempo. Lihat cenah euy, beakeun atuh tanagana dedegeng eta. Nu lolong ngadahar kerewedan dedegeng. Tepikeun ka beunta. Barang geus beunta na meja makan sagala aya ngamuk nu anyar beunta kanu bongkok-bongkok sia teh khianat geuning ieu anu hipu ge loba gerwek teh nyokot centong sangu digebugkeun kana tongong anu bongkok satakerna. Bak tepikeun ka ajeg. Cicin pan keur ngawadul dongengna ge. Dalahar nya untungnya urang pasea mana jadi benta urang jadi ajag heuh atuh sip. Balik cenah balik geus beres dahar balik 100 meter ti rumah makan aya tangka ramutan keur mejana leubeut ecek nu anyar beunta teh kanu anyar ajeg jeg aya naon ta pan geus beunta. Aya itu cenah naon eta teh cenah ramutan teh karek nyaho maneh karek beunta teh eta teh ramutan teh hayang cenah urang ulah nu batur tah 20.000 cenah maling. Kitah maling daek anu anyar ajeg teh. Teka teh kana tangka ramutan ngarawel anu laher ti kosewan ai koleang teh ngek diteureut kana taneuh garing bongkok deui. Eta ningali balana bongkok teh nu anyar beunta ngah kanjing serikeun. Aya sajam mah seurina pika piti peureum-peureum panon teh dibentakeun rapet deui panon teh lolong deui. Gambaran tetenya kupur nikmat jelemaana. Ya, geus diakekahan terus eta beungan bedana akekah jeung kurban saeutik. Ari kurban mah nu dibagikeun teh daging atah. Ari ekah nu dibagikeun dagingna asakna. Alus sama cek para ulama mah lobakeun caina dikuah digule. Keun bae komo lamun domana peot mah boneka cantik dari India dagingna saeutik caina satima. Geus beres diakekahan terus budak teh dinaon diparas dicukur. Osok budak dicukur di dia osok. Cukur budakna geus dicukur rambutna timang kira-kira sabaraha gram emas artoskeun pek sodakohkeun ka fakir miskin gitu. Geus beres diakekahan diparas terus dia khitan. Teh ieu khitan teh bahasa Arab lamun diterjemahkeun mah kurang Banjar, kurang Pataruman lalaki ngaranna disu. Sing tarik ngomongna disu. Lain disunat, disudat gitu. Sunat. Urang Sunda mah sok salalah dedengean. Weskem jadi baskom. Shock breaker jadi sebleker. Karburator jadi kabilator. Septic tank jadi sepi tank. Cek tentara sekutu teh give me the gun maksudna mah nginjem pistol rek nema kalapa hejo kadenge kurang Pataruman 2 gun. Sudat ari sudat teh sodet, ari sodet teh sopak, ari sopak teh sepit. Nah anu disudat, anu disodet, anu disopak hasyafah. Ari hasyafah teh pamatuk, ari pamatuk teh kukulup, ari kukulup teh kokocop. Naon maksudna buat kudu disudat sabab nu ngaran Agus anu dikhitan teh Agus. Ari Agus teh boga kokocop. Di mana Agus balik wajib salat. Biasana mun memeh salat sok wudu, memeh wudu biasana sok kieu iki teh mejer, mejer teh papang, papang teh wewes, ari wewes teh ngompol. Bahasa Sunda mah da leubeut geuningnya tuang, nyatu, tetegek, lelebok, lolodok, jajablog, barang hakan. Beda jeung bahasa Indonesia ngan hiji we makan. Kiai sedang makan, anjing sedang, kucing sedang. Jadi kiai jeung anjing sarua makan. Anger we uing mah bangga ku bahasa Sunda teh. Loba undak kusukna bahasa Sunda mah.
di kota begitu wer ka ampangan dibersihan jika bersih luan anak kokocop main nu nyangkrung berarti najisna can sampurna bersihna najis keneh pek teh wudunya teu sah atuh da aya keneh najis salat komo da wuduna ge teu sah datang we kaidah usul fikih mala yatimul wajib illa bihi fahuwa wajibun tiap-tiap perkara anu bisa nyampurnakeun kana perkara wajib maka hukumna jadi wajib datang we dalil waman aslama falyahtatin sing sakudieu anu ngaku dirina muslim kudu dikhitan disudat, disopat, disodet golomong we helmna wer teh kahampangan kiih mejer ngompol wewes papang dikuma bersih luarna geus beres geus bersih bersih kacida pek terus wudu sah wuduna salat sah mata kade jang lalaki mah kade ulah-ulah gagabah kudu dikhitan kabeh awewe poe kudu dikhitan sarua awewe ge ibu tos dikhitan da acan ibu bu itu nu keut warung geus dikhitan acan lamun acan beres ngaji daftar ka jujun ku jujun engke dipangneangankeun anu neuteukna teh harayang teuing uing nu neuteukna mah jaban nini ngan awewe mah urusanana lain jeung najis tapi jeung syahwat awewe nu teu diteuk-teuk bahaya syahwatna bisi leuwih gede tibatan nu diteuk-teuk syahwat anu gede bisa jadi hiperseks bisa jadi ateul gato teu cukup ku lalaki hiji mata kurangan huntuna diteuk-teuk sarua apal ibu naon anu diteuk-teukna ti awewe apal teu atuh belet kene ngaji tesok ayeuna tuturkeun awewe wungkul nu ngomong bapak-bapak cicing ieu sabab ngaji bab awewe tuturkeun Pak Jujun ari anu diteuk-teuk pok bu ma aing mah teu nitah seuri nitah nuturkeun ari anu diteuk-teuk pok ti awewe anu teu ngomong nyeri huntus ya balikan deui awas yo awas ya mun teu ngomong awewe nyeri huntuy ayo balikan deui ari anu diteuk-teuk ti awewe nyaeta perkara anu nyaruaan jawer kotok cicing budak leutik saya tok nyengir can ka harti 17 tahun kagigir ti mana dalil aya khitan dalilna ayat nu dibacakeun ku simkuring nembe geura urang bacakeun deui ayatna summa auhayna ilaika anittabi' millata Ibrahim hanifa saterusna kami geus ngawahyukeun ka anjeun Muhammad yen anjeun teh kudu turutkan agamana Kangjeng Nabi Ibrahim alaihis sapalina hukum agama anu diturunkeun ka Nabi Ibrahim teh khitan Nabi Ibrahim mah disudatna teh diteuk-teuk teh yuswana parantos 80 tahun langkung bayangkeun coba mun di urang umur 80 tahun teh jaba geus liat jaba liat jaba ngarti teu bu da teu ngomong nanaon Ibrahim teuk-teuk kokocop pare siap Gusti kecek Nabi Ibrahim mah ku sorangan bakana kitab mah neuteukna ge ku kampak coba ari Cep Agus mah aduh mending ngeunah kieu imah direnceng-renceng meni jiga raja bener oh dipangieunkeun sate soto menang bisiti urang sisitu pangieunkeun kue deleh apa kue deleh rajik dareleh ka jero pasti aya ngan ulah hayang di deleh we wungkul boro-boro ka anjeun ka uing ge teu diasongkeun ngan pasaring aya di batur mah mun teu diasongkeun sok dibahankeun di batur Astagfirullahaladzim kalepasan tong dianggap pasaring tong dianggap eta mah heureuy jadi ku pasaring ulah sok dianggap nah bahasa Sunatnya Indonesia kena I'm sorry Mr. Saring just kidding man tong dianggap pasaring jangan dianggap tadi ngomong Jujun hanya sekedar main-main saja jadi tolong oleh pasaring jangan dianggap main aing mah lieur geus konslet kieu kumaha pasaring lah asal ulah nu haseum can angeus khitan ayeuna mah geuning pangieunkeun panggung sakieu gedena mun diteun uing mah memeh ceramah teh sok aya heula band kepret di kuring band sabok teh ya tagoni sok aya di dia tagoni qasidah tarik ting nakolna jadi totos pek geuning ngalagu khitanan adikku sayang oh adikku sayang la la la
kini masanya kau kan dikhitankan menjalankan syariat Nabi Allah Ibrahim sebagai Rasul Anbiya yang dikasihi Allah tersebut Khalilullah. Tenon eta Rasul yang harus ditaati, uswatun hasanah sebagai tauladan, sungguh mulia menjalankan kewajiban. Oh aku sayang make efek atau dijejak ajengan gaul ingat. Kunaon ibu teu meunang nyojam gitu kan bae kudu bogana atuh. Teruskeun bu teruskeun. Moal capek, moal ibu mah dihanap. Nu sok capek mah nu di luhur. Mun hayang nyobaan capek pindah ibu ka luhur. Tuh kana teu bale gue mikirna teh. Ibu ka dieu naik ceramah jujun ka handap ngandengekeun. Jadi genggerong nu di luhur nu dihandap hehehe. Geus lungse uing teh tadi beurang di Bandung. Enjing-enjing bieu di Manonjaya. Di Manonjaya di pasantren Manonjaya bieu sore teh dinu nikahkeun putuna Wa almarhum putrana Ceh Haji Dali kuring bieu nu ceramahna. Ayeuna terus ka dieu isuk rek ka Karawang nyeri genggerongna. Jaba beres hajat kuring teh kamari teh ajengan tos ngaresmikeun pasantren kamari teh tanggal 24 teh mun ibu maca pikiran rakyat meureun poe Kemis poe Jumat jeung Sabtu aya sim kuring ngaresmikeun pasantren. Alhamdulillah Pak Haji ajengan bucat bisul pasantren teh meunang itikuri sorangan ngajualan sora geus 1,5 tahun leuwih teu didahar duitna teh jadikeun pasantren weh. Alhamdulillah beak 1,6 miliar. Jadi kamari di istrenan diresmikeun poe Kemis kamari. Alhamdulillah sumping masing ka kampung Baulisung ge Pak Gubernur Jawa Barat. Jadi ditanda tangan diresmikan ku gubernur poe Kemis. Alhamdulillah. Pentingna pesta qasidah modern nada dan dakwah bintang tamuna Gita selfie SOS tak uing enang nguriling jang neangan gantina urut hajat kamari. Nah, jadi pang-pang nama pengumuman ieu teh nyarita teh bisi aya nu rek masantrenkeun ti dieu nya. Pasantrenkeun di pasantren Allah lain pasantren kuring mangan cukang lantaran ti Gusti Allah cukang lantaran kana leungeun kuring dijieun pasantren di Garut cek batur mah jujun teh ajengan matre capaduli teuing da jangan ngajungkiring jadi pasantren teu dihakan ieu ku aing ge tuh jadi pasantren sumping ka ditu ngaos metodena salafiyah margi sakola caket bade SMP caket bade SMU caket mung papah 1/2 kilo bade kana ojek mangga bade papah mangga gampil 1/2 kilo mah deukeut aya ti dieu kadinya kahareup kan boleh ngan diteun sim kuring mah metode ngajina metode ngaji salafiyah. Jadi kitab kuning diperdalam tapi manajemen make manajemen modern masat kuring di Bandung saminggu sakali ngalongok bari ningali bari ngajar nu dikuncenanana anu ngajarna sadayana alumni ti Manonjaya nu ngajar ngajina sim kuring ti Bandung memanage pesantren eta supaya jadi pesantren anu modern tapi salafiyah ngajina serius tapi tidak picik santri-santrinya. Sebab saya ke depan doakeun hayang nyeun laboratorium komputer bahasa dan perpustakaan amin. Kamari menang ti gubernur cai rek di talangan 7 kilo supaya subur caina menang 600 juta lumayan. Bagian gubernurun ayeuna da aing mah geus beak ceng duitna kitu kamari teh. Batak sumping ka ditu nya bisi anu ti dieu masantren ka ditu. Alamatna di Sukawening. Lamun ti Wanaraja terus saya ka Sukawening ti Sukawening mah naroskeun pesantren Al Jauhari. Pesantren Al Jauhari. Naroskeun kadinya pek daftar ka ditu teu mahal di pesantren mah paling daftar 5.000 perak paling ge. Cicing di ditu atuh rek daharna meh teu masak atuh di kantin biasa we teu mahal. Pek we kumaha hayangna paling oge 3.000 sakali dahar. 2 kali 6.000 sapoe misalna kali sabulan 6 kali
180.000 minahkeun dahar ja eta mah ceuk kasarna nyeting sabaraha can di konsep tapi jika nama moal tepi ka sakitu dahar insyaallah di pasantren mah nya ku gerbegan mapan kitu nya nu penting budak ibu budak bapak mah tong ngajar dog we di terminal nalangkring we di posrona sina ngaji ka ditu nya bu nya catat alamatna pokokna mah ti dieu set ka Garut di terminal Garut neangan mobil ka Sukawening sakali naik di terminal Garut angkot ka Sukawening 07 di ka Sukawening naroskeun pasantren Pajujun di palih mana gitu nya engke kukuring dilatih hayang bisa pidato non ge dilatih kuing bising ke geus gedena hayang jika Pajujun heug lah teu naon aya bakat mah nu teu gablek bakat mah nya hese we tapi kan diasah mah bisa insyaallah nya diantos urang Banjar kadar itu nya ieu pengumumannya saeutik make brosur mah da hese tages ibu bapak kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah ari dugikeun ka ngakhitan mah enteng pak bujeng-bujeng pasaring seueur artosna amin kuda kikian teh make duit ceuk we teu make duit mah moal jadi bener nyeun panggung make papan make duit naon make duit itu nu susah naon ngajadikeun Chef Agus jeung si Neng jadi human resources ngarti teu mah ici sarua aing ge lieur teu make bahasa jurig ngajadikeun Chef Agus janten jalmi anu soleh tah ieu nu hese sabab nyeun budak soleh ayeuna jeung baheula mah berat ayeuna pasaring nabat berat ayeuna jurigna geus nyiliwuri setanna geus minah rupa ayeuna mah zamannya sudah berubah kalau dulu saya tuh main di masjid loh dari 4 tahun setengah pagawean lulumpatan di masjid ngompol di masjid kolot teu ngamek dikepel we ku bapak kuring teh nu penting budak tileutik resep cicing di masjid ayeuna budak ulin di masjid dibuburak ku indung bapana dibuburak ke ketua DKM bahkan masjid ayeuna dikaronci baheula mah uing hees teh di masjid yang babaturan teh ayeuna mah eueuh budak sare di masjid dibuburak ku kolotna buruan masjid geus beki arawa matak budak beki jauh ka bedug akhirna budak kulina di posrona bae dituna di terminal jebrok saeutik jadi calo nya sabaong-baong budak di masjid waktu salat mah pan salat matak laguna ge lagu ngelingan dur bedug magrib da bapak baheula mah teu kudu capek nitah budak teh sia ulin wae pamali teh make badalina teh ngan hiji pamali budak teh geus lalumpat ka masjid karek ku pamali ge ayeuna mah pan boro-boro ku pamali Quran dibacakeun hadis dibacakeun pan budak teh ngajarawuhan we anger kadenteusi dur magrib ngong nyanyi tasora bedug batur tanda geus magrib geus nita reureuh ulin ngajak ka masjid belaku ulon hibar layung ngajak muji kayang agung eta lagu da lagu teh ngelingan baheula mah lagu-lagu baheula da halus atuh Bu saeutik tapi ngelingan pelangi-pelangi alangkah indahmu merah kuning hijau di langit yang biru pelukismu agung siapa gerangan pelangi-pelangi ciptaan Tuhan tauhid deui we lagu teh keur ngelingan anak ame inget kana jasa indungna kasih ibu kepada beta tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagai sang surya menyinari dunia genah pan ayeuna mah lain lagu teh teu kaharti teh tapi aneh ti miti orok pikan ini apal kabeh kutanya mama kenapa mukaku tak mirip papa kitu lain laguna teh ibu lagu santa teh Bu Peter Pan eta nini nyaho Peter Pan amit gelo Bapak Jujun ieu mah nini gaul lain gaul saya teh bernyen ini bari nyupah ngalagu Peter Pan kutanya malam dapatkah kau lihatnya perbedaan yang tak terungkapkan tapi mengapa kau tak berubah ada apa denganmu
Baheula mah pun biang ajengan nutuan parete bari sholawat pun biang almarhumah Allahumma ighfirlaha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Pun biang mah bari nutuan parete Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Eta kuring mikir rek teu barokah kumaha sangu nu didahar ku kuring jeung ku kulawarga nutuan parena ge di sholawatan. Ibu-ibu ayeuna pan lain sholawat. Keur masak teh kuduna mah ngadoa bisa barang haram Gusti sing bersihkeun, sing jadi sungsum, sing jadi tulang, sing jadi balung jeung anak kuring sing mencrangkan otakna kitu atuh parancahan ai keur masak dahareun teh. Ieu mah lain atuh parancahna teh ku lagu ayeuna mah bagai bintang di surga. Nu kitu patut. Sim kuring asup ka jero kamar mandi bari mani teh bari heheotan daga gedor pun bapak teh. Jujun sia jika Yahudi mani teh lain eling lain maca doa gitu kolot baheula mah. Nampan lain budak nyanyi di kamar mandi inungna nakolan katel bapana oyak-oyakan na meja makan gerowok budak di kamar mandi jujurlah padaku bila kau tak lagi cinta tinggalkanlah aku bila tak mungkin bersama jauhi diriku lupakanlah aku selamanya ngekok bapana oyak-oyakan gelo ngeunahnya ngonang jujun mah sagala aya ngonang Peter Pan mahal pasaring ngonang raja mahal ieu mah kabeh aya hendak murah meriah. Halo leuleus rajana can nginum jadi leuleus. Sebagainya. Baheula mah budak ya. Beres dur magrib teh pan init make cempor-cempor acan, init make obor-obor acan ka imah ajengan teh di alajar ngaji. Abata saja akho dazaraza stasyassa datadha ghafaqo kalamana wahala ayat. Pek dieja ba jabar ba fa jabar fa sin jersi jabar ya heueuh bener sin rajabar sar bu jabar bao ain hajabar asar bo baheula ain apa astagfirullahalazim berat budak keur nonton TV datang bapana jang salat ke pa film rame mana heueuh nya di jam sabaraha jang ge film teu ngabejaan bapak tita tadi gelo ayeuna mah iblis jeung setan ngahiji di imah. Jadi hese nyen anak soleh, tapi hese itu bukan berarti mustahil, tidak mustahil. Bisa Pak Jujun nyen anak soleh? Bisa. Siapa yang mampu menciptakan anak soleh? Tidak kepada siapa-siapa, tapi anak soleh dikembalikan kepada pendidikan orang tuanya. Mata cek Nabi nyen anak teh kudu kompak beh dituna, ngadidikna ge kudu kompak. Kullu mauludi yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidani ayu nasironi ayu majisani ayu baragaduni ayu jagarni ayu tukang mabok nih tukang gelut nih ayu tukang zinah nih hitung bapana kudu kompak cek psikologi perkembangan mah ari anak teh kudu boga dua figur punten pasaring sanes mamatah ngojai kameri hiji ka anak mah kudu aya nu tegas nu heuras biasana nu tegas jeung heuras bapak ibu bapak sok tegas tara sok heuras. Nah, mau jadi anak saya teh heuras mah. Dua kudu anu leuleuy, lemah lembut penuh kasih sayang. Figur pengayom cek basa legegna, yang tadi figur otoritas, yang kedua figur afeksi. Siapa? Ibu. Ngadidik budak mah pasaring tong diheuresan ting kuduanana tong dileuleuyan ting kuduanana. Sabab lamun Chef Agus diheuresan kuduanana bisi kabur, dileuleuyan kuduanana ge bisi ngalunjak. Contoh, Agus teu salat, cek mamahna teh, Agus kasep bager menak geura salat, kasep. Cek Pak Saring, sumuhun Raden, Raja, anak emas apa? Mamahna kitu, Pak Saring kitu, lamun Agus daek salat tah ceuli. Celi iya celi cek sairung naon sababna sabab budak ngalunjak sok aya budak ngalunjak kakolot tang osok eta teh gara-gara salah didikan mun kitu mah Pak Jujun rek diheurasan sok ngan ulah kuduanana Cep Agus teu salat jot sentak sengor wae bapana teh cek Pasaring teh badaya si Agus teu salat dicabok sia ku bapa cek mamahna tong dicabok kungkul bapana tuman budak kitu patut mah duruk cenah jadi ang di kitu kenting oge ulah da budak ge boga perasaan
Ingat kuring mah ngomongkeun batur ajengan abdi mah sorangan we. Abdi mah pun bapa galak pun biang mah leuleuy. Pun biang mah nyebut lagi ucu wae ka uing teh bungsu. Da anak bungsuna anak kadalapan. Jadi mun teu pati jangkung beakeun susu. Pan ieu teh susu kadalapan, susu sesa. Panu cikal mah nyusu teh kieu nu cikal mah. Ai palebaan anu bungsu pan kieu nyusu teh. Ibu nyaa ka putra bu, nyaa ka caroge, nyaa mana ibu ka putra sareng ka caroge, nyaa ka anak lah, sami kumaha sok bawa budak ka dieu keur beuki nyusu budak teh, guak teh ceurik, hayang nyusu, da teh era ku ajengan atau lebrah ol, ngaluarkeun susu eta hareupeun umum, anakna ditungkup lep menyonyo, ajengan di luhur panggung ku metap. Ayeuna coba ibu bareng jeung bapana budak ka dieu, di dieu bapana budak ceurik hayang nyusu. Dibikeun moal. Paling ge disiku engke deui cenah ya jujud. Budak umur 2 tahun ngompol na kasur dicarekan teu? Coba mun bapana budak nu ngompolna. Meureun didagorna ge ku mutuh nya. Ari budak aya tilasna teu aya. Ai caroge sok aya tilasna osok. Anu teu kabeneran mah nu divorce anu cerai pas sok aya patilasan bener. Cahak di dieu geus tepi ka dieu carita cinta nu urang jika kidul jika kaler kulon ngetan moal nyaram tos teu aya kakaitan antara urang duaan lain nyai lain akang urang geus lain-laina lain ulah tong dicengcerikan tarimakeun janten duda Nyai pas raja di rana da geuning kieu kuduna urang teu bisa kumaha pan aya patilasannya matak nyaah keneh ka anak pun biang mah emut teh sim kuring teh sakola teh leumpang diskotik deui mah jujun mah di sisi kota saeutik teh jadi uing mah leumpang motong jalan sawah belesek sapatu dijingjing kajian sapatu asal sapatu bersih kajian cokor kacuga datang teh ka handap kokocok biasa jiga we urang kotakan minumnya juga air susu kan balik teh ngalenghoy jam 1 teh tepi ka imah datang teh ceuk pun biang teh ucu bager bungsu geura salat kasep da ogo uing ka indung tara langsung daek lapar mamula salat heula bager tos jam 1 ogo ka inung mah ngan kuring mah biasana lamun geus teu bisa nurut ka inung teh tara cicing socana ngarinat kapun bapa ngarti bebeh dia nama oh eta teh berarti geus ngadidik teh geus kompak tara kieu bapana tara da geus bener geus badami cukup lirikan matamu bapa pun tahu oh senyumanmu pada diriku kicep mah bapa ge ngartos kicep anu aya hartosna keun jujud mama urang gaplok mah bongana teu daek salat jujud kerek ngalaan sanggu geus nyepeng piring bapa ngagerem ti tukang jujud kuring mah mun geus ngadenge sora kitu kajian keneh titah ngurilingan kuburan jam 2 peuting sabal mun bapa geus ngagerem ki tukang berarti tangkal samper remek dina biti siji. Jadi hayang disakiti lain menang gampang ce ketat kalau teh baheula teh inget teh atuh subuh geus diseblok telat saeutik teh diseblok uing mah hudang wudu salat geus beres salat ngaji pek isuk-isuk mandi gancang dahar sarapan init sakola balik sakola balik ka imah salat lohor langsung kita ka madrasah teu meunang capek teu meunang naon geus di madrasah balik asar salat dahar beres dahar ngaji pika maghrib salat ngaji pika isya ngaji beres isya salat ngaji deui setengah jam 2 sajam mah balik ka imah ngapalkeun karek bisa hees jam 10 peuting
isuk-isuk subuh-subuh si seblok di titah hudang telat saeutik diguyur kitu eta teh unggal poe pagawean teh ieu mah hayang anak soleh budak ngarengkol waktu salat ngajedog mah meunang-meunang goblok anak soleh kumaha kitu ya Allahu akbar nah gitu jadi dua anak kudu kompak lamun ibu nyebut A bapak kudu A bapak B ibu B jangan berbeda budak dicarekan ku bapana budak eta teh salat dicabok kolwok inungna parah tong pingat ka budak teh mun karunya budak teh lewekeun mah dalohor mah isuk aya deui eta gagal didikan model kitu jadi akhirnya budak bingung ongkoh cek inung ma A cek bapak ma B akhirnya budak akan memilih mana yang menguntungkan bagi dirinya pragmatis we budak ambivalen we budak akhirnya budak mendua teu para rugu figur inung teu bener figur bapak oge kadang-kadang dianggap teu ecereug apa yang terjadi kemudian maka anak menjadi tidak benar dalam konsep didikannya tak kudu sarua kudu ngadukung ibu teh atuh budak teh kadang dikitukeun mah asa dibela da mah ngabela ceuk bapana tuh da sia mah budak salah oge dibela keneh nya da aing mah yo nganu ngalahirkeun nyeri mana mah nyitak hungkul der budak inung bapana dihareupeun budakna pasea budakna kolan piring bangkeung si bapa jeung si emak pasea gara-gara aing sing gelut tuh teu boga wibawa pan kolot hareupeun anak inget sim kuring bapa nyarekan babel kehet bapa uing mah nyarekanna pun biang mah cali red ka kuring teh red kuring teh mikir mun teu ngabela emak na jero hate teh tapi kuring mikir inung aing wae ngadengekeun komo aing beres pun bapak ini pun dia kuring keur ngingat pun dia ngarangkul tuh nya bungsu saur emak oge teh kenging kitu kikituan da bapak bendu eta teh bapak teh bendu teh nyaa mah geus sami nyaa da eta teh lepat anjing mah tong kitu deui nya jadi konsep didikan bapak menyebutkan salah karena kelakuan kuring didukung ku inung ngan ari bapak kuring mah galak nyebutkan salahna ari inung kuring mah tetap nyebut salah tapi dengan merangkul mengayomi jadi dua nana kompak kuring nganya yakin oh eta kelakuan salah isuk rek migawe deui ku inung yakin mal didukung akhirnya kuring tidak melakukan lagi pekerjaan itu karena baik bapak atau ibu tidak mendukung pan kitu akhirnya ya mulain bapak A ibu B cek bapak montong jajan cek ibu jajan lah jajan cek bapak nak montong dahar es ya bisa nyeri beteng cek inung dah udah ajar kuat mal bener teh gitu jadi ngadidik anak teh ulah caliweur atau asal-asalan da menang kompak anak teh pan itu menang nyen kompak anak teh da mal jadi anak teh kompak mah ngadidikna kudu kompak fa abawahu yuhawidani hiji didikan kompak nu kadua kade lingkungan sebab cek hadis tadi ge bisa jadi Yahudi anak kumaha inung bapa da ngalingkungan jeung saha ayo nasirati ayo majisani ayo barakajuni ayo jagarni tukang mabok nih campurkeun budak yang tukang mabok balik ka imah nyolonton aing abok cin naon eta ngazaan aing digegel we kitu ku aing ya mabok mah teu meunang make nu kieu ditotor nyereng Sprite ku tahu yang ku mau tengeuna teu uzum aya nama nu amis aya nama tukang mabok campurnya tukang mabok nyolonton ka imah teh azok nu mabok jika nu heueuh nu mabok masuk clear ngomong lagi nu mabok ngobrol jeung nu mabok cek nu mabok nu hiji itu bel bulannya cek nu seorang lain cenah bentang bulan bentang urang tanyakeun heula ka nu ngaliwat datang nu ngaliwat pamuda saurang deui mas numpang nanya itu bulan apa bentang maaf saya juga orang baru mabok sarua ternyata campurkeun budak jeung tukang judi jisong mak yong kiu campurkeun budak jeung tukang zina campurkeun budak jeung kiai santri disebut lagi kumaha campur ibu kuat campur mah lingkungan mah arruh karih naon cenah arruh karih ai roh teh seperti angin mah kumaha nu diliwatan mun angin ngaliwatkan minyak sengit hilibir sengit angin ngaliwatkan aing bawa aing nyaho teh aing tai garing atuh sese teuing
Taro urang ge kitu campur jeung nu mabok bakal jadi tukang mabok. Campur jeung jelema edan kabawakeun edan. La tangfaul jarba ukur basalimah minha walakin salimata tujrabu. Di mana nu cager bebarengan jeung nu budug, lain anu budug milu cager tapi nu cager mari lu budug. Karasa kukuring ya. Sakobong teh baheula teh masantren teh 10 urang, anu salapan tukang ngapalkeun, anu saurang juhe. Naon juhe? Juara HS. Tumor tukang molor, pelor teh kaup nempel molor. Siapakah dia? Jujun. Jadi uing mah mun geus subuh teh geus sorogan teh balik ka kobong teh nu salapan mah mutolaah deui uing mah sare. Mimiti mah sare teh tibra, di dalam mah teh tibra ngulisi ku udang. Bari molotot kanu salapan teh cing atuh kahayang teh HRS baturan urang supaya engke ditanya ku kiai pan teu bisa kabeh. Kumaha lamun kuring sorangan manu HS palebah nu salapan ditanya bisa uing teu bisa pan era. Akhirna mah ngulisik eleh tak kuring. Aduh garelo teh ceng teh garetol getol teuing. Akhirna kuring muka kitab kan kuring mah muka kitab teh sok bari muka janela meka hiliwir-hiliwir ku angin meh teu pati tunu. Di dieu jalanan paranti jelema ngaliwat. Geek pe diuk na kusen teh, na kusen janela teh maca kitab. Inget teh keur maca goer sohe. Wawan ayan hurrika klib alifa min ba'di fathin ka ghazal ladzi kafa wa iya munhirupna ba'da jabar jadi alif ghaza kafa contoh talar keur ngapalkeun eta goja asalna tina gojawa kafa asalna tina kafaya keur ngapalkeun bet eta nah keur ngapalkeun ngaliwat telar teh Mang Abtari Abtari teh tukang nogmeri rek ngajual nogmeri mun ka pasar dipake ngarampok eta bet ku uing wawan ayan hurrika klib nogan Kang Abtari nyuhun nog saayakan cek Abtari ceng jujun mah tiasa teh lumayan cacek nog mere 2 jadi uing mah ibab ngarampok mah sarada ahli ti leutik pinawe kalimangan di limangan pan diajar kuro eta mah nangkub nangkarak nyangigir diuk lelempangan ngiut teh ngapalkeun lagu ngapalkeun tausyih ya mayyuraja fil qiyamati haitsu la turaja bin najati wa nuna plek jeung nuna piling nuna qol jeung nunek gitu we babaturan ngaliwat ka hareupeun kobong teu sadar nanyana ge make lagam bade ka mana baturan uing ngajawabna ge kulagam dewe ka ditu neangan kolor gitu lingkungan tatengarana kuat lingkungan mematak ge tah di Tasik aya nu katalar Quran 30 juz sugan teh mah kiai lain sugan teh mah santri naon boga pasantren lain kumaha tukang nganyam tukang nyeun pipiti aseupan boboko hihit tapi Quran katalar kabeh di tempat teh kukuring rek teu katalar kumaha anda gaulna jeung Quran Quran teh sobatna hadirin jadi lamun nganyam teh Quran mah gigireun maca heula Quran bismillahirrahmanirrahim sad wal qur'ani dzikri balil ladzina kafaru fi 'izzatin wa syiqaq terus bari nganyam dibalikan deui bismillahirrahmanirrahim sad wal qur'ani dzikri balil ladzina kafaru mun poho nempo balil ladzina kafaru fi 'izzatin wa syiqaq bulak-balik terus geus ngolotok geus apal eta tuluykeun kana ayat nu kadua kitu we pagaweana teh terus-terusan unggal poe teh bari nganyam teh pantes we teh katalar kumaha Quran ceuk kuring Gusti aya ku barokah ieu jelema nyeun hihit melihit ti si eta mah ceng barokah pisan bet asa Nabi Idris itu kan bapak penjahit sedunia jadi tukang jahit Nabi Idris mangga Nabi Idris mah sejarah lamun ngajahit teh make dikir nasubkeun bola subhanallah narik alhamdulillah nalikeun Allahu akbar magehan la ilaha illallah bahkan dina sejarah Nabi Idris lamun satu jahitan poho ngucapkeun eta kalimah di udar deui hadirin kaum muslimin hebatnya
Gitu kukuring di eurean ustaz ceng tarpahli antara nganyam jeung ngaji. Nah kumaha kitu Pak Jujun bareng geus ningali Quran ceng ruting katojos ku awi jadi poho kana nganyam kana jina inget teh kana nganyam jadi kieu ceng teh nyiru lain babaka lain pipiti oge lain nayakan lain syiareng tehid ngagebuk capa Jujun mah heureuy wae. Jadi hiji pasaring di bumi sing kompak sareng bojo ngadidik putra, nu kadua kadek lingkungan. Putra ngalingkung jeung saha? Aping jaring ku anjeun. Sabab lingkungan seukeut mangaruhan kalau jadi anak. Ngalingkung jeung kiai bakal disebut santri, ngalingkung jeung jeger bakal disebut preman. Lingkungan. Di mana dua nana geus hade, nu katilu tong poho doana. Nabi Zakaria hayang menang Nabi Yahya teh menang ngadoa. Nabi Yakub hayang menang Nabi Yusuf menang ngadoa. Nabi Ibrahim hayang menang Nabi Ismail jeung Ishak teh meunang ngadoa. Maknya pantar Nabi ngadaroa ai urang pataruman tara ngadoa. Hayang anak soleh gawe hees peuting-peuting mah meunang, hudang peuting ajukeun ka Allah. Komo lamun inu bapana tukang nyieun doraka mah tobat ka Allah. Aku kabeh dosa neuk-teuk leukeun mulah jantung kalakuan abdi tong turun kana jadi anak. Amparkeun sajadah dina amparan sajadah abdi sumujud pasrah diri nula mokot ku dosa nyanggakeun sadaya-daya sangakeun aku kabeh dosa geus beres ngaku dosa pok ngomong Gusti abdi doraka anak abdi mah hayang soleh abdi loba nyieun codeka anak abdi matong nurutan abdi hayang anak abdi saroleh nyangakeun ka Gusti Gusti nu usik malikeun hate anak abdi jadikeun hate anak abdi saroleh ka Gusti jadi taat kana agama jadi buah mata pikeun abdi rontok pek rumpuyuk karumpuyuk sanggakeun proposalna ajukeun doana pan apa doa hayang anak soleh apal teh doa hayang anak soleh apal teh lamun teu apa urang ngapalkeun ayeuna bari ngadoakeun Cep Agus jeung putra Pak Saring sing saroleh jelema loba nu dosa can karuhan lisan kuring mah diijabah ku Allah lila kana diijabahna ge di sebanyak di pataruman loba jelema soleh mudah-mudahan lisan jelema soleh anu ngajadikeun wasilah ditarimana doa urang di hareupeun Allah matak sing khusyuk babarengan ngadoana mudah-mudahan generasi pataruman jadi generasi anu soleh. Bismillahirrahmanirrahim. Pok Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mudah-mudahan doa orang makbul di mata Allah Subhanahu wa taala. Teraskeun Ibu, di mana-mana ge ngaji mah geus make doa mah ngeusan. Demikian buletin malam kali ini. Akhirnya Jujun Junaidi bersama seluruh kerabat kerja yang bertugas mengucapkan terima kasih. Kalau ada jarum yang patah jangan simpan di dalam peti. Kalau ada kata-kata Jujun yang salah jangan laporkan pada Bapak polisi. Khudz sofa wada' makadar wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.